para wargi sadaya tangtos pada aruninga yen anu sarumping teh nyaeta di pangantenen pamaget. Ari maksudna nyaeta panantos kahartos kusadayana. Kugituna sumangga gera daradad nyasasauran ka sesepuh di panganten pameget ulah asa-asa mangga. Para mitra anu sami-sami kusim kuing dihormat. Nampi urangna. Mas Sastro sakulawargi di dieu anu cacuna pucak na urang gitu. Langkung Cipayun sim kuring ngaraos bingah anu teu papadana cek babasanana dibandingkan yang Gunung Tangkuban Parahu oge kabinga sim kuring masih kena gede Gunung Tangkuban Parahu. Sim kuring mas poe kagok bade campur ku bahasa Indonesia wae. Kumaha sia we? Para hadirin, Bapak sebagainya, kokolot dari pengantin pamegat sanes. Di dalamnya perkawinan ini adalah merasa gembira karena hari ini harinya yang ditunggu-tunggu oleh Bapak atau Mas Sastro pun di dalam mengawinkan Bapak punya anak yang lelaki. Di dalamnya kegembiraan ini bisa dibayangkan bahwa anak Bapak yang diperjuangkan 24 nyawa sekaranglah tiba ada waktunya kawin atau pengantenan sesuai dengan jodohnya begitu. Bapak mengharapkan khusus kepada anaknya Bapak Ajat semoga menjadi apa itu? Menjadi seorangnya pemuda yang menjunjungnya kemajuan baiknya di dalamnya kampung atau KRT RK kita. Bapak dengan hati yang gembira, yang mengusahakan anak dari kecilnya sampai gedenya tidak terganggu begitu, sampaikan ke ciling tingkat dengan akan adanya anak kakawinannya. Bapak adalah sebagai kokolot dari selain daripada bapaknya budak, Bapak juga sebagai kokolot kampung Bojong Cicir ini mendorong kepadanya pun anak, semogalah anak Bapak menjadinya kemajuan picanton baik pemudanya maupun pemudinya, terutama di bidang olahraga atau keseniannya, sehingga Jucung mencukup membawa nama Bapak sampaikan nelanjang begitu. Para hadirin utamanya Mas Sastro, izinkanlah Bapak dalam kesempatan ini memberikan pituah-pituah atau nasihat-nasihat kepada Ajat yang Bapak cintai dan diharapkan semogalah kekuatannya, ketabahannya ada di dalam di dalam tawakalnya, ada kesehatannya. Bapak di dalam hal ini, maaf ini kalau ngomongnya rada paciwo begitu, karena saking gembira terharu sampai pita gembira nyelak di Cikoro, sehingga Bapak sudah melihatnya Ajat ini ada dalam kabagjaannya yang dipusti-pusti ditiupan sama Bapak Tiletik, sekarang ada dalam kemuliaan kejenengannya, sehingga semogalah baik di dalam kehidupannya maupun dalam main balnya ada majunya, sehinggalah semoga terutamanya kagok ya Bapak ngomongnya ya gembira teuing, semoga sampai disaling serikan Bapak ini sama hadirin,
Tapi tidak ada apa-apa karena kagumiran ini kawunya hitung-hitung apa itu. Jadi bapak maklum sudah tua, sehingganya samoganya kapa bapak itu dalam omongan itu meskipun budak tapi kokoloten. Tapi tidak apalah, ini adalah gumiranya. Oke, nanti sebentar mau minum dulu sebentar. Bapak tidak kuat ini sebentar, mau muh dulu. Muh. Para wargi tah nusumping parantos cumarios kalayan pamaksadanana ku urang tantos kahartos. Salajengna sesepuh atanapi sepuhna pi pangantenen istri oge tantos bade cumarios tah mangga nyanggakeun ka Mas Sastro. Jadi nak urang ngomong gitu. Jadi kieu itu para ngipu rejeng bapaknya, para sederek sakabehnya. Dina pamukaning papan catur ieu sin ngabdi teh badhe ngaturaken sewu nuhun ka maraneh kabeh. Ngahiji ka saderek juru sabda saur urang dieu mah ngemsek gitu. Geus mere waktu kanggo sing ngabdi. Kanggo sasanggem dina corong ieu. Jadi kieu mimitina. Menggah dina ngate urang gitu monyet-monyet ting sereset. Lebatan teh bingah teh bet pencet isi nama ngerakeun pisan gitu. Ngerana teh sanesna ngahli bicara bahasana henteu buku, tagokna apuan, tingkah lakuna henteu resep lah gitu. Mau ngukuran tanah karena ngadararangu atau telas gitu. Muka-muka ngipu-ngipu bapak-bapak rejeng barudak kabeh, muga agung cukup lemburna jemar salakina gitu. Raos pisan guntur madu teh karagakan monyet putih bingah amar wasana suta dimaja gitu ya. Apunten gitu bingahnya iya abdi ya keun teu kapalang tandinganana ya si jenang atau si ponirate pun nganak gitu. Nah maneh apa henteu nginget-nginget karena janji rek mayar utang. Tos masinis kapungkur rek tuang anak kurang nyaeta si jenang ngapunten urang merayeun sareng eta para sasapu sedayana urang ngeunah jadi bersih upami masrakeun naon kitu pun anak mugi-mugi diitekan ulang aya ngalengan kurungan anak urang cumuun sanes bade agulku payung buntut gitu. Margina si jenang teh gaduhna garihal, lontongna henteu parok, bobokok gitu. Sak panon carang-carang gitu. Kapakan gitu mugi kersa ngerokna bae ieu mah. Jantena teh kieu ieu teh. Ieu anakna urang upamina geus ngahijina tuang bae ku putrana. Abdi ieu kumbira. Urang ku kokolot nanya jadi putra nate dituang ku kokolot nah sakan tenang gitu ulang 3 pingpong nya muun bade sakalian ditundukan sakitu peula yang ngomong tina yuk carios pondok gitu pamina urang kapayuna gitu pilih manehna untuk ngunah gitunya di daharna eta mampu lah we duh urang teh ieu teh sedih anakan hiji-hijina di ngaranan si jenang teh dak lengket pisan atuh dak kungsi abdi ge ngarasaan duh pun anaknya sing bagja maneh engke lamun geus jeung si ieu nya jeung si ngajat maneh teh kudu daek we dahar lontong da eta mah ngayahna maneh teh atau udah iya si ajat ini katalah nak si lontong atau manis di jenang jadi lamun dihijikeun teh sia teh lengket we dong pisah-pisah gitu ngan bapak meureun olok jadi sakitu we ieu teh abdi teh cumarios aya suri aya setihnya ari setina mah dari nanaon geus dipanteskeun geus diwawaas gitu ku abdina teh kumaha upami ieu bubar dosan gitu naon karyaan hutang teh
sedih mengkinang ieu kira aduh anu dahar anu nyumbang ku abdi teh geus disebutan titatike anu 500 mah beulah katuhu gitu anu nyumbang 2000 mah maneh endogna sabeula gitu da dikir-kir ke maneh teh karunya ka urang coba urang ngamodal hanas ieu imah geus digadekeun duit mah teu meunang nah urang teh ditangalelang ieu barang-barang gitu dan teu butuh barang urang mah makeceng aya cocokan segitu maneh cicing wae itu protokol teh urang geus teu ngeunah kieu teh oh atos mas engke cai maneh mah colok urang teh jigana teh atoh mun urang kieu teh sangsara gitu mangga atuh ari atos mah kalik deui nya barora bisa dieu persina ge eueuh para wargi rengse urang nyaksian akad nikah sawer buka pintu sareng huap lingkung salajengna urang sami-sami bandungan nasihat bade disanggakeun ka sepuh panganten pameget nyaeta Bapak Ibing margi naibna teh kapaehan. Bapak Sastro yang saya hormati, utamanya kepada para hadirin yang ada di hadapan saya ini. Sebetulnya kalau saya dimintanya nasihatnya adalah perkawinan itu sudah cukup. Saya kira itu sudah tidak perlu lagi panjang kali lebar kali luas. Di sini Bapak hanya akan adakannya berikan sedikit nasihat, terutama kepada masyarakat Bojong Cicir yang sekarang ada gitu menontonnya di dalam riungan ini, atau juga yang tidak hadir di sini. Terutamanya yang akan Bapak sampaikan adalah mengenainya kepada olahragawan dan seniman. Saya hanya titipkan kepada masyarakat Bojong Cicir di dalam menghargakan atau menghargainya seniman atau olahragawan, janganlah sampai kata paribasanya kalau sedang nanyung diugung-ugung, sedang punya nama dipuja-puja, tapi kalau sudah tidak punya namanya atau sudah diren keaktifannya lalu dipopohkan dengan demikian saja. Inilah yang tidak diharapkan, tapi berikanlah penghargaannya kepada olahragawan yang dengan senimannya juga. Kalau sedang nanyung dipunyung, kalau sudah punya nama dipuja, kalau sudah berhenti pun dari namanya atau sudah tidak lagi nanyungnya, tetaplah diberikan penghargaannya atau kehormatannya, begitu sewajarnya. Ini adalah pentingnya yang Bapak sampaikan. Semoga menjadi perhatian untuk masyarakat Bojong Cicir di dalam menghargai olahragawan, terutamanya senimannya juga. Jadi hargailah hargaannya dengan sewajarnya. Tidak hanya sedang boga nama saja, tapi meskipun tidak boga nama juga sudah jangan dipopohkan dengan begitu saja. Kalau ya begitu. Kalau karena biar bagaimana sanes seniman dan olahragawan itu mengangkatnya nasib kita kepada mengangkatnya nama kampung kita kepada keharumannya. Jadi sekian saja nasihat dari Bapak, meskipun pondok tapi singkat gitu. Terima kasih.